keneh. Alhamdulillah. Tapi nu ku urang kasaksian dulur urang, tatangga urang, kawau urang bisa jroning libur ieu aya anu geus baralik ka lembur aslina, lembur kubur. Urang ge ieu moal karebel deui. Oh, mun geus karolot deuk ka mana deui? Ja pasti pangbalikan mah eta. Ku urang sok disebut-sebut mimiti kiai ustad datang ka artis penyanyi nyaritakeun bahwa dunia ieu adalah tempat persinggahan tur panggung sandiwara. Serius ya. Jadi urang teh keur sandiwara di panggung bumi ieu. Anu horeng nu mantak disebut sandiwara geus aya sutradara. Jadi urang mah hanya dipaenkeun ku sutradara anu jadi figuran pemain asli. Aya anu ngan sakadar jadi office box. Bener teh ngomong. Sia kok pinteran sia goblok. Tuh berbagai peran-peran eta lah panggung sandiwara horeng geus aya tulisanana di Lauhil Mahfuz. Nu ngeri ge ketika urang diperankeun ku Gusti Allah, peran utamana baik bagian munafik. Inggris urang diperankeun ku Gusti Allah jadi peran utama bagian musyrik, bagian kafir. Ai kitu ba urang diperankeun ku Gusti Allah sanajan figuran-figuran ge perana peran musholla. Tukang ngabersihan musholla, duit laleungitan beta. Ya Karim ya Allah. Nah, peran urang teh bagian eta mendongkrak syiar agama Allah. Allah kan nu merankeunana, bersyukurlah urang ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Introspeksi. Aya aing euy peranna naon ye? Tanya ka diri sorangan. Diperankeun naon aing ku Gusti Allah di panggung sandiwara teh ye? Sebab engke bakal dibuka deui di mahsyar. Sandiwara urang akhirna dibuka deui ti mimiti lahir ke alam dunia. Aslina engke gegedena pas baleg dibuka ditongton lain ku urang hungkul ku sakabeh manusia triliunan triliunan angel mantep hiji saurang-saurang diperankeun tah inggis urang peran urang teh anu main koprokan nu main gaplehan aya nu mamawa sinden aya anu naon deui sia bae nyebutanana lah anu kos kitu mah nyahoan sia batan aing eta peran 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 eta ya Allah ya Rabbi ditonton ku kabehan teu kudu malaikat nu ngahukuman bakal neraka begitu diperankeun urang sorangan ge ya Allah asana ieu asana aing mah ieu waduh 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 urang geus ngabayangkeun begitu diperankeun ya Allah nu anu teh can aya tah eta anu nyedekeun si embat tah eta ayo araraya kabeh geus malaikat teh langsung teu kudu dititah deui mah tulisanana corengna talap tapak jalak kabeh kitu geus ya bah seret empod-empodan deuk dikahareupeun Empod-empodan. Pendek. Cak masyarakat teu kudu diperankeun langsung seren. Geus kanyarahoeun buka behat. Inggris urang sekedar bayangan. Sing hade sisa hirup urang. Duh kiai nu geus kumaha? Tobat. Tobatan per detik ieu. Urang merenungkeun, ulah ngerenungkeun nu bagus, nu goreng-goreng bagus teu kudu direnung-renung. Nu goreng we ya Allah ya Rabb anu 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 urang anu boga kalakuan urang anu mikiran jeung inget-inget urang anu babalik ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sok melalui tafakur urang ke bakal ngurucut cai mata dibayang-bayang ku urang ngagujubarna urang ka neraka boro ka neraka jahanam cacak-cacak kaseuneu-seuneu urang ge jelema tararutu komo ya Allah ya. Iyalah urang kuari ngaji henteu rek naon ngaji mah rek neang cacaang rek neangan cacaang supaya urang teh yang ngarasa bahwa urang teh salah. Nu hese ge itu hese lain masalah nana ngarasakeun jeung sadar bahwa urang salah teh eta mah hese. Hese eta mah pelebadinya mah lain lalagaan. Ahli-ahli tasawuf, ahli-ahli thariqah teh ita nu paling hese ngarasakeun salah. Kos kieu nu hese teh ye urang namu haju ditawaran dahar padahal mah lapar teu dahar atos gitu alhamdulillah atos teu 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 kedah teu kedah teu kedah teu kedah tak eta teh membohongi diri teh padahal mah lapar tapi jana ku isin-isinna atawa merasa gitu karena luhur disuguhan ku nu handap dan lain-lain sebagai alasan entos entos padahal mah lapar ta eta nya henteu terus terang lapar teh teu ngaku lapar ieu pang bloon-bloon aja jelema bloon-bloon aja jelema hese tah hese aya deui nu disuguhan dahar padahal mah seubeuh mangga bae tolol deui deui eta ge membohongi diri kene. Ih kebeneran cek nya emang can dahar pungut si kene ti warteg goblok. Ieu mah bapana bloon. Bohong membohongi diri disebutna makar. Lamun di zaman Pak Harto supersi setik-setik supersi, di zaman presiden nu ayeuna makar makar. Urang mah nyaritakeun makar teh dina ilmu thariqah, al-laum al-hawa al-makru. Al-makru teh ngaranna menipu diri. Heueuh di hate sungut lain. Lain di hate sungut heueuh makar teh ngaranna. Bejakeun ka DPR ka ditu. Kurang ngaraji kuari DPR teh. Ieu tah makar teh eta. Laum al-hawa al-makru al-ujbu al-ghibah al-makru al-ujbu al-riya. Tah eta tah eta nu kos kitu teh. Makru makar wa makaru wa makarullah wallahu khairul makirin. Makar membohongi diri. Puguh ge teu bogoh ka awewe eta teh. Teu bogoh sia bogoh henteu hate leutik mah tapi boleh deh. Makar teh jelema. Membohongi diri moal kebal teh. Pasti nama sekadar jadi mainan doang teh. Atawa bogoh sebenarna mah peuting ge peureum teu daek. Bentak mata si meuteung. Itu bogoh nu sebenarna mah fotona ge fotona baheula mah foto ai kuari mah nu aya gambaran teh nu dipencet teh naon? Naon teh ngaranna? Ngomong tolol. Kieu bae lain Yasin horengan susu tolol. Ngomong Yasin tabarok barang di deuleu kutang nyingsat. Tah. Nah, bogoh padahal mah tapi ngaku di hareupeun babaturan, di hareupeun sobat, di hareupeun henteu mah teu bogoh makar. Hese. Pugu ge can cinta ka Allah, geus ngaku cinta. Can cinta ka Kangjeng Nabi, ngaku geus. Nu geus ngaku encan. Bo makar teh kos itu. Jelema cinta ka Allah berarti mengikuti aturan Allah. Kuncina cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelema yang bener kadeuleu cintana ka Allah, kuncina datang ka mana cintana nyana ka Kangjeng Nabi. Sakitu bae, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Cinta ka Allah kuncina cinta ka Kangjeng Nabi. Datang ke mana urang cinta ka Kangjeng Nabi? Cenah pol kula mah cinta ka Kangjeng Nabi. Beuh, muludan ge beurang peuting kula mah di mana aya nu ngundang terus bae. Sia mah lain cinta ka Kangjeng Nabi na ka berkat eta mah. Talian tah mah kieu kos kitu mah. Cinta ka Kangjeng Nabi mah mengikuti aturan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngajauhan larangan Kangjeng Nabi. Geus datang ka mana urang nuturkeun perintah Kangjeng jeung ngajauhan larangan Kangjeng. Di dina letakna tah cinta ka Allah. Ukur urang. Alhamdulillah jeung rezeki kula maca sholawat terus bae bagus. Sampai sepenting saat jadi hitungan sekian. Loba-loba maksudna yang naik pangkat sedikit. Bodem gitu. Ya Allah ya Rabb. Lillah luruskeun ka Allah. Cacaan ngaji itu urang teh lain rek nanaon teh neangan cacaan. Kiai na lamun caang. Lamun kiai na poek atuh geuneuk engkeuna. Kiai na ge poek atuh murid geuneuk. Hese teh neangan cacaan teh. Sakumaha cai hayang nu herang. Lauk neangan cai. Dengan sendirina kebutuhan lauk neangan cai nyana ka mana bae ngoser asup bae ka cai. Wah ieu herang cak lauk teh. Wah ieu mah rada rada-rada. Wah ieu mah lauk anu ngarasakeun. Lauk anu ngarasakeun. Tah ieu lah minggu ieu urang karumpul kabeh teh ulah niat ngaji heulana. Sok teuing. Sok neangan tuh kadeuleuh kos ngaji padahal lain, mendingan lain ngaji padahal mah makar. Ya Allah ya Rabb, hayang ngepas heueuh da urang kolbu jeung sungut henteu na kolbu jeung sungut asli kitulah. Dititahna urang ku Allah, dititahna urang ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Rabbi, hese hayang pas-pasan teh hese. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya ja RT, muhun naon ieu sumbangan masjid teh. Alhamdulillah poe mah heula teu boga, padahal mah boga, lain makar dia teh mah embahna makar tah mah. Embahna makar. Ieu kabeh ge di dieu bangsa makar kabeh. Loh. Ya, ya Allah, ulah membohongi di. Boga, boga, henteu henteu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Waja RT aya naon? Ieu kula tugas ye masjid. Ke tungguan, tungguan, tungguan. Ngerek lah nyana 100.000. Haji, pan Mang Haji mah ieu usahana gede kok 100 sih. Emang Mang Haji boga duit sabaraha? Sia hayang nyaho teuing ka duit aing goblok. Ye, emang sia sekretaris aing. Kecuali sia sekretaris aing nu geulis karak. Pan Haji Mang Haji haju ngambek kitu, geus urusan aing. Geus kadekeun deui 100.000 ge lah. Ieu makar. Jadi Urang nyaritakeun makar-makar-makar di nagara urang ayeuna, urang mah alihkeun makar urang mah ka diri sorangan. Diri sorangan urang horeng makar bae itu ya Allah ya Rabbi Gusti Allah nu agung. Ya. Ugal poe. Nah, dosa etalah nu ku urang henteu karandapan. Dosa etalah nu ku urang henteu kakupas. Sebab eueuh nu nyaho mah hanya diri urang. Eueuh nu nyaho mah hanya diri urang hungkul. Lantaran eueuh nu nyaho kecuali urang sorangan, urang nu bebejana langsung ka Gusti Allah. Geus urang sorangan di jero kamar. Tafakur ngaranna ya Allah ya Rabb. Batur mangiaikeun ka abdi teh, batur mangamamakeun ka abdi teh malah ngabuya-buya. Batur teh ngahebat-hebat ka abdi teh. Padahal mah abdi teh Gusti narima kasalahan abdi ye ku abdi rek dibejakeun ka Gusti anu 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 beja. Mun batur nyahoeun ka jero hate abdi boro-boro sasalaman dibulak-balik beren Gusti kapanggih ge embung. Ieu teh meureun teu nyahoeun bae batur kasalahan abdi teh ya Allah ya Rabb hanya Gusti jeung abdi anu apal minta hampura. Deuh lamun ieu kabawa paeh cilaka engke abdi teh keur di dunia di mama-mama, di ustad-ustad, di akhirat mah horeng diseret. Bayangkeun kitu. Mantak tadi tuna embung di sasalamana. Lain haju ye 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 bolak-balik gitu. Ya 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 mumpung aya ye ye ye. Mending ditakol kiai kos kitu mah. Embung di sasalamanan teh embung mantak ye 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 sasalaman teh geus lamun endeuk asal katoel bae untuk kudu angel jadi cekelan bae. Wah, jadi kesel urang keur embung kesel. Geus bae asal. Sebab situasi na ongkoh wah di lockdown. Tuh, ya. Lamun urang geus bisa tafakur tengah peuting nafakuran kasalahan, bayangkeun kasalahan eta anu bakal nyeret urang ka neraka. Gusti abi teh makar ieu teh batur mah teu apal menipu diri teh aya di abdi Gusti ku batur mah ieu teh di kiai-kiai ku batur mah di ustad-ustad. Gusti cacak-cacak lamun ditembongkeun mah meureun ieu teh batur arembungeun cara kiai-kiai nu geus aya di partai baheula mah disuhu-suhu barang ditembongkeun hubu dunya na ku Gusti Allah saha nu daek ngaji ka kiai partai. Kiai na eta-eta keneh elmuna eta-eta keneh jelemana eta-eta keneh pinterna nambah kapinteran tapi kunaon atuh lantaran hubna lain ka Allah kana dunia jelema bungeun ngaji ka nyana. Ulah disalahkeun kiaina jeung ulah disalahkeun elmuna makarna di jero hate. Mun geus ditembongkeun ku Gusti Allah saha nu daek atuh. Nah, mantak ieu teh urang ditutupan bae sabarna mah Allah masturna ya Allah bisa trikal jamil kama satarta ibadaka. Oh, ditutupan. Cacak-cacak teh ditutupan. Jelema teh embungeun. Hiji. Nomor kadua lamun teh mah ieu kasalahan teh dibere bau. Bau asal salah, bau asal salah, bau asal salah. Atau deuk kapanggih jeung jelema teh kudu make masker. Kudu make masker sebenarnya mah bau, Masya Allah. Tah kuari mah ya virus di maskeran. Ari ngomongkeun jelema mah teu di maskeran. Ngomongkeun jelema ujub takabur ria eta teh leuwih bau tibatan virus. Virus mah ngan sakadar narik nyawa urang paeh, tapi virus nu eta mah bakal nyeret urang ka neraka jahanam. Ya Allah ya Rabbi, kabaliger jelema kuari. Disieun-sieun kuari virus teh, padahal virus kolbu paling parah. Cek cek si Imam Jalaluddin Rumi teh mah lamun aya onta atawa kuda kacocog sukuna ku paku lempangna ajle-ajlean. Sebab nyeri kacocong paku. Nu bogana nyaho teu normal ye kajian kumaha ge kuda aing teh teu normal ye teh. Tewak ku nyana. Dangkarakeun deuleuan. Oh aya pakuan nu nyaho hanya nu ngurusanan. Nyabut pakuna kudu nyaho taktikna. Henteu meunang sambarangan sebab ieu tadina mah newel doang tapi kulantaran nyana leumpang pake ajle-ajlean beki jero beki jero beki jero. Mun harita kakara kena dicabut mah gampang tapi ieu mah geus aya 2 3 samingguna. Leumpang geus teu normal, malah geus rada bengkak. Nu nganyahokeunana ahlina, nu nyabutna ge kudu ahlina keneh bae geus dicabutna kudu diobatan. Eta paku teh nu nempel kana suku kuda atawa onta atawa himar dan lain sebagainya. Tapi diusahakeun kajian kumaha ge sebab teu ngeunaheun kadeuleuna. Kudana teu ngeunaheun hewanna nu bogana sarua nu ngurusana ge sarua. Halayak rame ge boga pikiran karunya amat. Eta kuda ajle-ajlean kitu meureun aya kasakit. Kabeh mendorong, coba tangkarakeun, coba periksa, coba cabut. Kabeh reaksi. Tapi paku ria nu aya di kolbu teu pernah dicabutan. Paku ujub, paku makar terutama. Ieu paku nempel di kolbu makar. Masya Allah karim, henteu pernah dicabut. Bahkan orang ngaku-ngaku henteu kena paku. Mulus jasmani mulus rohani hayang nakol bae. Ceknya mah rohani kumaha meureun. Tah ieu paku nu nempel nojos kana kolbu teh. Hanya ahlina nu nyaho. Sebab ku urang mah teh mah henteu kanyahoan jeung makar urang teh. Dihenteukeun we ku urang teh. Puguh nafsu di lain-lain, puguh budunya dihenteu-henteu, puguh ria dihenteu-henteu, makar we terus. Hanya guru mursyid anu nyaho panyakit-panyakit nu aya di murid moal kacolongan guru mursyid. Kabelah dieu kulantaran nyana embung kanyahoan aibna makarna beuki gede. Sanggeus beuki gede suuzon. Lamun geus timbul suuzon tunggu tanggal main. Ieu panyakit nu teu karasa ku urang. Urang kabehan teh hampir kararitu. Nah randapan gerak ka Gusti ya Allah ya Rabb ya Allah ya Rabb. Ngaku urang ge hareupeun Allah. Engke bakal ngecelak cai mata samarukna cai mata teh teu ngomong-ngomong. Cai mata teh bisa ditanya ku urang, "Eh sia cai mata kunaon kaluar panas?" Naon emang nu mantak panas? Ieu bayangan-bayangan neraka. Haju sia ieu nu mantak kaluar panas teh, haju kuari sageus kaluar kumaha? Kula teh ieu teh sebagai penasehat. Cai mata teh ngomong. Gunung di hareupeun urang jumud paeh. Cai di hareupeun urang jumud paeh. Angin di hareupeun urang teu bisa nanaon. Batu-batu kayu-kayu di hareupeun Allah mah harirup. Urang mun teu boga bayangan kadinya moal bener-bener hirup. Lempangna urang di taneuh, ku urang pajar teu ngomong teh teh taneuh neh. Hirup taneuh. Batu harirup ulah di hareupeun Allah. Di hareupeun Kangjeng Nabi urang nu agung hirup maca salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habiballah. Di mata Allah hirup nu paeh. Di mata urang mah pararaeh kabeh. Bahkan bahkan pamajikan urang geus dianggap paeh ku urang. Nah, pamajikan urang, batur urang geus dianggap paeh ku urang. Guru urang geus dianggap paeh ku urang. Babaturan urang geus dianggap paeh ku urang. Rekan geus dianggap paeh ku urang. Iyalah makar anu panggede-gedena mun henteu dirandapan cilaka. Makar diri urang ya Allah engke timbul sinar. Sapeting dua peting urang tafakur saminggu geus kaluar cai mata. Tanya ke urang cai mata sia kunaon kaluar deh? Panas. Nu mantak panas tetangga meuli mobil. Naon deui? Batur geus kawin deui ai sia mah encan. Ih, itu nyandung lah cek cai mata teh. Ye, itu awewe loba rang da ambalaya. Masa sih datang ka teu nyandung, duit aya, kendaraan aya, siana sehat. Nyandung dong. Boleh deh. Urang mah cai mata nu kalaritu bae nu kaluar teh. Tinggalin, tinggalin, tinggalin urusan-urusan dunia, urusan nafsu, tinggalin urusan ibadah ka Gusti Allah teu pernah ceurik. Teu pernah ceurik, untung aya keneh kiai-kiai nu sok ngadongeng-dongeng wali. Jang sakadar ojah heuh nya wali mah bersih kos kitu ai aing minimal cinta ka para aulia Allah Subhanahu wa ta'ala. Ha, iyalah makar urang. Masya Allah kari mun teu ngaji moal nyaho nu kos kitu. Meme jadi kiai kerja di santri keneh tawadu, barang jadi kiai jadi takabur. Ieu mah rodel ku ari. Sabab naon? Ieu na makar maka sebagian, sebagian henteu. Beda. Tah, makar makar makar. Ya Allah, ya. Tah, ku ngaji urang ke dibere cacaang ku Gusti Allah. Masya Allah. Lamun geus dibere caang bakal loba kamodelan. Dedelean teh lain dedelean nu ieu, tapi dedelean nu ieu. Lamun geus dibere dedelean nu ieu karak jadi jelema asli. Lamun can dibere dedelean ieu karak dedelean ieu eta mah jejelemaan. Karak jadi singsieun nu aya di sawah. Manuk nu sararieunana bebegig ngarana. Kajian di jasan ge bebegig bae. Jin make jubah-jubah bebegig. Sorban-sorban bebegig. Encan leuh make ieu mah beda. Lah aduh tak encan caang sebab rumah kene geus caang kara. Contohan coba cina kiai nu geus caang kumaha? Nu geus caang mah contona okos Kangjeng Nabi Ibrahim dibeuleum. Begitu dibalangkeun cek emang sieun Kangjeng Nabi Ibrahim teh. Nu mantak teu sieun teu kadeleuseun. Lamun kadeleuseun sieun. Tapi ku mata ieu teu kadeuleu, mata ieu mah urang neuleuh kabeh mun nyaksian ngagebrah seuneu teh. Tapi Kangjeng Nabi Ibrahim geus dedeuleuna lain nu ieu, make nu ieu teu kadeuleu tah. Si seuneu nu kadeuleu adalah taman safari. Yehe, aya gajah. Aya maung, sial teman-teman safari ge. Kolot-kolot ke taman safari. Wah yang didoakeun tek dileg-leg maung gitu. Balik deui horeng. Taman surga. Atuh datang ke jero. Seuneu teh kerek Kangjeng Nabi Ibrahim teh ku batur di seuneu-seuneu. Ternyata horenganan taman surga. Jararadi makanan-makanan, bubuahan jeung sajabana. Iyalah contoh nu bersih. Contoh bersih kedua, ketika Siti Masitoh erek dibelem dikulub ku Raja Firaun, anakna ti heula. Tah, cak anakna wah geulaan ka dieu cak lah indah. Tiis. Weh, cak mata dikulub tiis geuraan. Geura ka dieu cepet. Antara heueuh jeung henteu kan emakna mah. Sebab laon? Budakna mah geus dibere pandangan surgawi. Teu kadeuleu cai ngagolak teh. Tapi emakna mah masih antara jeung antara, antara jeung antara. Dikieu-kieu mah geuraan, geuraan tiis jasa kaburu dijogrogkeun ka dinya. Digeburuskeun, brus. Jahe cak mana teh. Mantak engke ente balik ngaji di ditu coba. Tah ieu pandangan. Ya, batur mah nu laliwat pejabat mah anu nyaraho nek nararaon cenah ngaji nya hareudang. Jeuh gawe. Ngararaji gawe lain dagang cek nya teh. Lockdown bos. Tapi kunaon ieu? Ieu kan aya pandangan kolbu anu batur teu nyahueun. Ngan urang mah kakarak saeutik. Iki campur-campur jeung balanja ya ge. Batak cek kula ge tadi ulah niat ngaji heulanan lah sok teuing. Ieu aya pandangan. Diheran-heran ku batur mah make jeung ngararajina naonan cek ieu teh hareudang-hareudang. Oh, aya pandangan kolbu. Anu batur teu nyahoeun. Nyana mah can dibukakeun. Urang mah ya geus nyingkab lah setik lah. Alhamdulillah bae emang aing teu nyaho ka sia. Sia lain ngaji ka dieu. Oh, deg-degan rangda sia mah. Dibukakeun gerak saeutik ke nambah caang, nambah caang, nambah caang, pandangan beda. Ya Allah ya Rabb. Sabara ratus, sabara ribu tentara Fir'aun ngudag Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Ketika ku Gusti Allah dibere pandangan batin anu luar biasa, ribuan tentara Fir'aun cukup ku satu tongkat tuh. Maha kawasa Allah, maha luhur Allah, maha kersa Allah, henteu kudu loba, cukup ku tongkat. Set, bray, berangkat. Ieu mah teu ngeuleuh. Coba eta, ieu lah qalbu nu geus caang. Mantek la khaufun alaihim walahum ngan moal kaharti. Para aulia Allah mah nu mantek moal kaharti kadeuleuna hees bae. Heran emang wali sih hees bae. Tuh. Jadi hese, mantak hese leuwih mendekatkan diri melalui tafakur per detik per menit dibandingkan ujung hayoh bae ibadah zahir. Eueuh mangfaatna ibadah zahir. Aya mah aya ngan teu pati. Contoh khusus maca kiai. Kuari Quran teh dibaca, Quran teh ditalar, Quran teh diwirid, dihizib-hizib. Hebat, lain hebat-hebat deui atuh. Tetapi ieu inohong inohong nu di laluhur teh DPR maraca Quran, MPR maraca Quran, menteri maraca Quran. Tapi geuninganan kazoliman jeung permaksiatan nambah sehingga kuari dedengean-dedengean urang teh antara jeung antara. Eta teh karena henteu diamalkeun Al-Qur'an. Boro-borona naon nyaritakeun jilbab bae ge di DPR teh masih sakumaha hesena pohara jasa. Ieu mah keur contoh Quran lain teu dibaca tapi teu diamalkeun kitu modelna. Ai di lembur mah pan dibaca henteu diamalkeun henteu. Parah di lembur mah. Berkat hayam. Terus ya udah sok kasinggung ya heueuh. Tuh kan. Ya Allah ya Rabb, aya anu bebeja alhamdulillah cenah kieu kula sebulan Ramadan 10 kali tamat ih hebat. Heeh. Tapi kuari kula ka tatangga geus teu nanya lah, "Jeh pan hasil maca Quran jadi kos kieu kunaon emang teu dek ngazakat ka aing goblok." Ha, bodem ieu Ki Haji tolol ieu Ki Haji. Gantung di tangkal buah ieu mah. Dibaca ongko tak Quran 10 kali tamat teu ngazakat ka nyana marah. Pang bloon-bloon aja lemah. Lain di dieu. Di ditu. Iyalah. Ieu teh keur neangan cacang maksudna supaya prat lamun geus dibere cacang ya Allah ya Rabb komo haju Allah mere geus hese caritakeun kanikmatan hanya bisa membicarakan dia ala kadar. Sebab moal aya anggeusna cacaang kolbu mah dibere ku Gusti Allah kieu kitu hanya dinikmati. Nyahoeun jelema anu bogaeun jeung henteu kos para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ieu mah urang mah ulah niat ngaji heula nah sok teuing. Niat balanja tuh komo tang mah beloon teuing. Aja niat. Niat naon teh cerek kieu geus datang bae kumaha kumaha Allah bae lah. Geus bae kos kitu bae ujung-ujungna hees bae kan. Jangan ngaji lain balanja lain. Neangan cacaan. Nu hese ngaji mah neangan ilmu, ilmu geus aya atuh kan loba di urang ilmu tapi geuning teu robah. Tapi neangan cacaang bakal beda. Oh, tiis. Nu tadina teu bager jadi bager, tadina teu barahan jadi barahan. Ieu mah barang ngaji bae jadi tambah pelit. Eta kan lain boga cacaang tah mangkos kitu mah ngaran. Oh, neangan cacaang. Geus aya cacaang mah engke bakal aya cinta nu pohara ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala, cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah karim lamun geus cinta ka Kangjeng Nabi kan dibere asa deket jeung Kangjeng, lamun geus dibere asa deket teu kudu macana naon impianana engke kadatangan ku Kangjeng atau urang nu datang amprok jeung Kangjeng. Lamun geus dibere ngimpi jeung Kangjeng, impian naon bae eueuh nanaonan. Mun urang geus dibere ngimpi kapagih jeung Kangjeng Nabi, ngimpi naon bae teu berarti. Sebab ngimpi jeung kekasih Allah, ngimpi kapanggih jeung kepercayaan Allah bisa dibayangkeun. Tah, urang mah pangimpi teh kapanggihna jeung anu cak nu di luar naon bongan sia ngaji di luar. Ye, ya tuh urang mah urang bae. Nasibnya na we teh mah. Ya Allah, ya Rabb. Nah, iyalah urang menta cacaing mantap. Allahumma nawwir qulubana binu kama nawwartal arda binuri syamsika. Ya Allah, muga nyaangan Gusti ka hate abdi. Sakubaha Gusti nyaangan kana bumi ku cacaang panon poe. Cacaang panon poe mangan sakadar nyaangan jagat raya. Eta aya eureunna engke. Tapi cacaang kolbu mah makrifat ngaranna. Ieu lah ti dunia datang ka kubur, datang ka akhirat ka bawa terus. Atau urang campur jeung nu boga cacaang. Nah. Tih, tinggal sacenah geus boga cacaang teangan di lembur. Modelna model kos kumaha, anu osok, anu osok. Ah, itu siapa suka suudzon bae ka aing. Geus ahli-ahli Allah nu getol maca Quran, getol baca tafsir, getol maca sholawat jeung zikir, anu anu babacaana lillahi ta'ala. Tuh, data cacang. Ih, Masya Allah karim. Siti Fatimah sumping ka Kangjeng, Kangjeng kan kieu bae. Aya naon mang Gusti? Cek Kangjeng teh. Kunaon sih make jeung nutupan? Horenganan mantes gibah ngomongkeun batu. Cak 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 Kangjeng lamun ditembongkeun kabauan ieu teh jelema bakal bendu kabeh ka maneh Fatimah. Nyahoan ku Kangjeng mantes ngomongkeun batur. Masya Allah, aya kita yuhibbu ahadukum ayakul lahma akhihi maitan. Ih, ngomongkeun teh sarua jeung keur nyiptakeun bangke di jero awak urang. Nu mantak batur mambut ka urang, awak urang kaambeuna bangke. Boro-boro ku batur ku pamajikan ge, kakak bau sih ya. Orang bangke beneran. Aya bangke asli, aya bangke maknawi. Ya Allah ya Rabb, seungitan awak urang. Ku cara cintakeun ka Allah, cintakeun ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ieu urang ieu modal cinta ieu daratang ka ditu teh ku cinta. Jalamun lain cinta urang moal cinta ka Allah. Coba hayang nyaho si kumaha Al-Qur'an. Coba hayang nyaho kumaha si fikih. Sebab pikih-pikih teh ieu ijma-ijma ulama anu berbagai pandangan-pandangan ulama, tinggal urang memilihna, nu penting urang mikih. Nah, kabelah dituna engke pikih teh diareuweuh-euweuhkeun. Tah batak geus urang mah yakinkeun ka Allah, yakinkeun ka Kangjeng Rasul, yakinkeun ka kitab Allah, yakinkeun ka ijma para ulama. Teu kudu hese macaan kitab. Nyieun kitab mah komo. Ya, saya yakin ijma ulama hasil daripada ulama eta teh menang narjeh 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 mana kaol anu panghebatna, mana dalil nu panghebatna, etalah anu dijadikeun fatwa. Geus saya percaya neangan di Bukhari na hese, di Muslim na hese, Sunan Abi Daud na hese, Ibnu Majah na hese, Quran na hese. Geus bae urang mah percaya titik geus sakitu. Saya ngadengekeun, ngadengekeun ge teu kudu di majelis. Di handapeun tanggal Ambon ge jadi bae. Ngadengekeun ilmu mah ge batur balik nya nang kitu keneh. Caknya sepi amat. Orang geus barali. Eueuh masalah. Eta teh hiji kanikmatan. Mantak lamun urang keur ngaji hees anugerah panggede-gede. Lah, emang aing di imah hese hees cak nya. Barang dibawa ngaji babari ke aing dek wiridan we. Asal ngaji hees, asal ngaji hees. Anugerah. Aya jelema teu bisa hees hees. Make obat dokter ge hese bae. Barang ngaji reup bae. Berarti kan manjurannya eta kan? Ye. Jadi be sehat awak. Geus salah. Ulah nu disalahkeun. Makar kabehan ge. Dina bulan Syawal ieu urang ngucapkeun minal aidina wal faizin. Minal aidin, ij'alna ya Allah minal aidin waj'alna ya Allah minal faizin. Mugi Gusti ngajadikeun ka abdi termasuk golongan aidin anu babalik kana fitrah Allah, wal faizin, mugi Gusti ngajadikeun ka abdi termasuk golongan anu menang bahagia. Sanggeusna urang sabulan merangan hawa nafsu, berarti kan urang balik kana fitrah, ditungtungan ku zakat fitrah supaya kembali kana suci sasuci-suci. Dibalikeun deui ku urang teh kasalahan-kasalahan urang dikaluar-luarkeun, urang teh kembali kana fitrah Allah. Entak di bulan puasana urang teh puasa teh bener-bener puasa. Buka suguhan gitu rujak kelapa muda teh aing keur fitrah. Suguhan bonteng suri teh moal aing mah, aing deuk mengembalikan diri aing mah supaya bener-bener suci. Tolak teh. Maksudna ka haji moal moal di dahar, moal waka ketas. Coba lain moal ngancem. Salat teh lah kita salat BAKB. Wah, lain fitrah tah mah kos kitu. Cek pamajikan dan sugan teh bener ka haji teh dek bebeneran tapa. Gorenganan, Masya Allah. Haji ngadahar obat naon emang? Emang kunaon? Ieu bek itu betak goblok sia. Ka aing. Tah, fitrah. Nafsu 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 nafsu. Teu bisa urang puasa khusus, teu bisa puasa khususul khusus. Urang puasana umum bae tapi tetep ku sakitu ge. Urang geus ngalaksanakeun puasa. Ja'alanallah minal aidina wal faizin. Kembali geus kulantaran bersih urang teh atuh geus eueuh halang dina poe lebaran teh tinggal meunang magfirah Allah Subhanahu wa taala. Lamun hayang nyaho ahli-ahli sorga poean lebaran, tah poean lebaran teh geus jaradi ahli sorga kabeh sabulan nafsuna di daun gitu ngaranna dipegung, ditahan, kembali kana fitrah, menanglah urang faizin. Pas poean lebaran urang ngucapkeun Allahu Akbar na indah. Puasa ka Allah, taraweh ka Allah, segala ka Allah. Pas poean lebaran teh ya fitrah urang teh bener-bener suci. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang ceurik urang teh. Begitu takbir teh yang ceurik sebab geus bersih-bersihna. Tanya sia kunaon ceurik takbir? Teh kabeuli naon aing. Sial juga teh bersih lain. Aing onam pamajikan marah bae. Datang ka tadi gencan can bener-bener jeung aing teh anak can kabar. Oh, paingan sia mah ceurik aing mah ceurik teu kuat aing mah takbir teh keun teh. Aing mah takbir tolol ieu mah jelema. Katakan teh kajahoan teh. Oh, tapi unu kitu mah di Lampung teh mah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, indah. Kulantaran aya lockdown lebaran mawa golok. Ayo siap, polisi besi aya ye siap. Lain hampuraan deuk ngagolok. Eueuh masalah sih. Ieu macem-macem. Macem-macem. Taraweh di lockdown, Jumat di lockdown. Kumaha cenah kieu eueuh masalah deuk kumaha. Nga-lockdown sorangan. Cek sama kakara kuari bae cenah jelema di lockdown aing mah ti tahun mana keneh. Geus ka lockdown ti heula. Nah, itu mah urusan politik, politik, politik. Urusan virus, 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 virus anu kacampuran bet mangga urang mah urang bae tetegkeun katauhidan urang, kepercayaan urang, akidah urang, sakali pangeran urang Allah, Allah, Rasul urang Muhammad, Muhammad, kitab urang Al-Qur'an, Al-Qur'an, putusan-putusan ijma, qiyas, eta bae ulah robah. Geus bae. Geus lain lalagaan eta nu bakal nyalametkeun urang. Inna dina indallahil. Aya nu bawa aturan-aturan selain daripada Al-Qur'anul Karim, cukup dijawab ku senyum bae. Geus selesai. Los jang sia aing mah ka Allah sakitu bae. Beres kabeh. Masya Allah. Di akhir zaman kuari urang geus teh akidah we. Hiji bae. Mentak jadidu imanakum bila ilaha illallah, perbaharui iman dengan ucapan la ilaha illallah. Mantas salat minimal 3 baca. Teu kaburu cenah kiai bari numpak motor sia. Bari nyeklak mah ingat teu kaburu keneh bae 3 doang ge. Bari naik la ilaha illallah. Sia hebat katajong aing. La ilaha illallah. Geus eta bae geus. Geus moal cangcaya deui. Ulah mang-mang deui nu nyalabetkeun urang ka eta kalimatun thayyibah la ilaha illallah. Geus macem-macem kuari kan. Loba kepercayaan-kepercayaan di luar Islam. Atuh biasa bae emang kos kitu ti baheulana ge. Mangga bae teh mah. Di zaman Kangjeng Nabi aya Abu Jahal, di zaman Kangjeng Nabi Musa aya Firaun. Atuh terus bae ka belah dieuna ge. Likulli Musa Firaun wa likulli Muhammadin Abu Jahlin. Atuh karua di zaman urang ge likulli anu-anu. Hese hese, mana anta ku sia anu-anuna. Nya eta lah. Supaya tentrem caang hate. Plek geus. Aya naon teh aing mah geus ka Allah. Aya ajakan-ajakan ka Allah. Aya kan ieu mah cenah ieu naon eta? Ieu iya ka Allah lah gitu. Iya mah ya bolehlah ka Allah mah. Beuki leutik bae budak ka Allah lah ieu. Barang dibere beas jadi kieu ieu budak. Dunia teh kos kitu teh masyaallah kan. Tah pencerahan kebersihan minal aidina wal faizin ulah aya genep malek mah. Besi aya suuzon piceun. Besi aya makar rapihan. Besi aya ujub-ujub mulayan ku urang aduh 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 salah ya salah ya. Besi aya ria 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 mulayan ku urang teh supaya bener-bener minal aidina wal faizin kembali kana fitrah Allah. Ij'alna ya Allah minal aidina wal faiz. Menang urang. Nah, sanggeus urang menang eueuh halang di diri urang nyongsrong urang hayang ngaji. Eta teh hayang ngaji teh berkat puasa. Anu teu paruasa mah teh hayang ngaji. Ieu nu kuari ngararaji teh ieu teh nu puasa. Nu puasa nanti ikhlas teh. Puasa ieu berkat puasa dorong akibat puasa hayang taraweh ditemenangkeun ge ku polisi taraweh marah kan urang. Wah, sia ngalarang-larang taraweh sia ka aing. Ah, teu bisa. Berkat naon teh puasa. Je ku puasa teh kos kitu. Masya Allah karim, makna puasa lain lalaga. Ku sebab taraweh, ku sebab puasa urang hayang sahur. Nu matak sahur isuk dadeg puasa deui. Terus bae diputer puasa sanajan puasa kos urang ge tah, tah sanajan puasana kos urang. Kieu setengah puasa lah urang mah lah. Tapi kan daya kuat ibadah urang beda. Beda urang. Hayang gegeraan ke masjid taraweh, hayang gegeraan salat maghrib, hayang gegeraan taraweh, diulah-ulah teh marah padahal mah di jero hatena mah Emang aing sangeuki sebenarnya. Tapi dorongan puasa marah. Ye, eta puasa teh maknana teguh, teger. Masya Allah karim. Mantap cek ahli tasawuf mah, cek ahli tasawuf ente deuleu eta parahu di luhur laut. Nu mantak ngambang teh kosong. Eueuh caian. Ketika cai laut naik maka dinya bocor, tikelekep. Parahu tikelekep. Atawa anu sok pake ngeusian cai teh anu gara-gara. Nu leutik teh. Ulah ngomong sih eta nyaho mah tuh. Nu leutik teh. Kenapa? Nu leutik teh nu tina taneuh teh. Ini cek aing ulah ngomong sia mah. Tuh kanyaho sia mah. Kolot ongko, bodoh ongko. Kendi. Eta kendi ulah aya caian jerona tutupan balangkeun ka laut ngambang. Eusian jerona ku cai tutupan kelem. Kawakuran geus disian wudu ku ari segala kupat barang ngaji atuh. Cak batur di udah intoal ku baturna gitu. Ha. Sia mah tikelekep beureun. Ieu geus sakieu deres pasti keneh datang keneh ka di aya nu nangkarak pan ieu ngaji. Emang aing teu nyaho. Ye, teu nyaho ja sejak kadeuleuan. Nangkarak. Tah kuari mah hudang tah, sial jare kadeuleuan aing. Gusti Allah nu agung dah. Iyalah parahu ngambang lantaran cai laut teu naek, kendi ngambang lantaran kosong. Maka dicobalah di kolbu urang, lain urusan beteng sama jasad, urusan kolbu urang kosongkeun min siwallah tina salian Allah hiji bae Allah teger bakal apung-apungan ibadah ge moal kudu kaganggu. Ieu kita micin anu tadi teh makar kolbu urang dieuweuhkeun makar-makar lempeng biasa bakal karasa ngeunah maca sholawat, bakal karasa ngeunah maca Quran lain tamat tapi karasa bakal karasa ngeunah zikir ka Gusti lain lobana ngeunaheun nyatu urangna zikir ka Allah nu dibacana titah ku Allah nu ngagerakeunana Allah di jero hate urangna eueuh naon ngan Allah dah atuh ngeunaheun henteu culak cileuk zikir teh henteu. Ya pan ngariung culak cileuk. Dah jauh leutik. Ulah loba-loba ieu zikir. Komo aja dibere jauh apu mah inget ka manuk eta cangkurileung. Lain zikir jana nganggap tuan rumah ka aing nganggap cangkurileung meureun goblok. Teu beres. Tarolo. Nah, ya sekedar pencerahan minal aidina wal faizin. Geus aya nu suuzon, makar, ujub. Kembalikan deui sakumaha urang bulan Ramadan kamari bisa dijaga deuk marah ge urang henteu akibat puasa. Deuk nanaon ge urang bertindak lah kumaha hantas lebaran bae ieu mah keur puasa beusi teu ditarima puasa urang. Eta lain tanaga leutik-leutik orang puasa. Lanjutkeun atuh kuari minal aidina wal faizin terus gairah ibadah urang nu bulan puasa lanjutkeun terus Syawal api dan selanjutnya tepikeun ka akhir hayat urang. Nah, ieu bulan Syawal bulan dibukana ihram haji ashurul hajj. Indonesia geus menyatakan lebih awal sebelum Arab membuka atau tidak bahwa di Indonesia tahun ini tidak ada hajian. Ini tidak ada terawih, tidak ada Jumat, kemudian tidak ada hajian. Eueuh masalah. Panjenengan mau masalah? Iya, itu boga naon tuh boga riweuh. Anu ngaromong ieu haji ditutup, ieu haji ditutup, ge nu teu daftar ieu. Milu riweuh ya. Masya Allah kajeun antepkeun panggung sandiwara. Ieu teh keur sandiwara hayu kumaha jeung kumaha. Tuh ya, Masya Allah kan. Nah, Syawal Hafid Haji di bulan haji bakal aya selain haji adalah kurban. Ibadah nu pang diperhatikan lana ku Gusti Allah di bulan haji setelah lebaran sampai tasyrik kecuali mencit hewan kurban. Eta bae geus. Ibadah teh kapan aya waktu-waktuna jeung aya lebahna. Takbir be takbir. Nu kamari bagus teh eta. Eta teh di lebaran doang. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Dinahin pas waktuna pas dibaca kunu ikhlas merucut urang cai mata, gede dosa urang dihampura Gusti. Gusti teh keur mukakeun lawang-lawang pahampura. Saksina cai mata abdi Gusti teh sebagai saksi bahwa abdi teh minta hampura. Tas coba kuari dibaca ku ente magrib Allahu akbar Allahu akbar jak tataga kokoprak goblok ya. Sia nyeun lebaran teu puguh teu karuh. Ye babacana bagus atuh bagus ge. Lain parantina sia tah mangke lebaran deui. Encan ahli kubur hararudang pajar lebaran deui. Aya parantina-parantina babacaan ge oreng. Urang lamun diciduhan awewe aya ayatna. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم li na ditekankeun li sajidin. Eta paranti anu di ciduhan ku awewe. Urang teu puguh teu karuh maca eta kuari. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس. Woi, melet sia mah sambarangan. Ke pamajikan aing beunang ku sia. Aya waktu-waktu udah. Masya Allah karim. Segala rupa aya tempat aya waktu aya tempat aya waktu maha kawasa Allah. Gusti Allah nu agung. Nah, iya iya mencit hewan kurban waktu dan engke di bulan haji setelah lebaran. Iya, urang bahas supaya urang kuari hati-hati. Hayang amat, urang jadi timbul hayang teh mencit kurban teh sanggeus dibahas kurang pasti ya. Engke urang hayang sebab si Kangjeng Nabi Cik Kangjeng Nabi teh azimu dhahayakum fa innaha matayakum ala sirat atawa saminu dhahayakum fa innaha ala sirati matayakum. Terserah loba keterangan. Azimu dhahayakum fa innaha ala sirati matayakum. Nu gelede korban teh ulah nu leutik kunyin kuru jasa boro-boro korban jangka akhirat pamajikan kuru ge teu betah nyekel ieu tulang nyekel itu tulang. Ah cenah kiai sok nyinggung pamajikan gua lain nyinggung suntik ku sia. Aduh kasinggung we sia mah heran aing mah. Atuh lain disuntik nyandung ke naon. Ah, ngagedean ieu mah penyakit ya. Hah, nu lintuh lantaran korban eta merupakan kendaraan. Fa innaha ala sirati matayakum. Ya Allah ya Rabb, urang hudang ti kubur. Buat kuabeh araraya. Bayangkeun ku urang lamun urang dipapag ku korban urang. Nu gede teh. Ya Allah ya Rabb, geus kieu bae nyana di dieuna aya merekan di dieuna. Geus moal saliru teu bisa ditumpakan ku sasaha. Cak jeung penditan ha ieu ieu. Meureunanan ieu. Ndek mapagkeun aing. Deuleu tarang lah ngaran saha bego. Ye main tumpakan-tumpakan bae. Aya merekan di dieuna atuh aya SK. Masya Allah, teu bisa teu boga korban mah bisa naekan. Bahagia amat, senang amat. Urang dipapag berangkat. Tah, geus asal dipapag berarti kan nu mulya. Moal hese datang ka ditu. Tah, berangkat. Nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim. Cak Kangjeng Nabi, fa innaha 'ala sirati matayakum. Korban teh ngajadikeun kendaraan nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim. Ya Allah, ya Rabb. Nikmat amat Gusti. Ye atuh nikmat duh hayang amat. Hayang beuli. Ke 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 ye lamun urang hayang boga duit 5 juta jang meuli embe nu bagus di bulan haji kuari nyengcelenganna sabaraha poe. Sabaraha duit ti kuari. Hitung bae kuari ti minggu ieu datang ke tanggal 10 lebaran. Jadi sabaraha poe, di sapoena sabaraha duit nyengcelengan. Oh cenah kudu 100 ribu, 100 ribu. Ya leutik leutik, tapi pabrikna lockdown. Pabrik aing di es. Aduh keluar cek teu bisa nyengcelengan. Ulah leutik hati, Allah maha kaya. Ulah ngaharepkeun di pabrik. Sia di PHK, tapi niat kuat. Tetep aing di korban bae. Di mana Allah maha kaya. Geus pasrahkeun ka Gusti Allah. Sehari dua hari boro-boro jang korban jang dahar ge hese. Itu kumaha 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 begitu tanggal hiji haji encan aya, dua haji encan aya, tilu haji encan, opat lima encan aya, tanggal genep kontrakan aya nu nawar. Iya berarti jalan ti Allah ya. Iya iya tah digombrangan duit tah aya 20 juta tah sapintu paing. Beureun iya iya nya sekian maha kawasa Allah ya. Korban bisa kontrakan eueuh hiji. Lamun pikiran anak kana dunia doang, pikiran anak kana dunia ieu moal dijual kajian buku mah ge. Tapi pemikiranna inget teng keur ngaji kemari, Masya Allah, horeng korban teh kendaraan di jembatan Siratal Mustaqim. Naon hartina kontrakan hiji? Maha kawasa Allah. Mulai tadi jero majelis mah boleh oge ya. Barang datang maka imah. Apa majikan? Tadi ngaji. Mana ngaji? Kita ngajual kontrakan yang milik korban. Enak aja. Kiai oplo sama kos gitu. Ribut. Tas ngaji ribut. Aduh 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 aduh. Terserah apa endek dibere ku Allah jalan ka sorga apa henteu tergantung dirina jeung pamajikan. Ya jalan-jalan sama geus dibere eta ngaranna cacaan, nu hiji rada caang, nu hiji mah encan. Ribut antara nu caang nu jeung caang. Ke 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 kumaha ceuk nya ieu ngalunakeun pamajikan ya aduh aduh aduh. Ai aing mah geus hayang jasa ceuk nya ngajual kontrakan. Emang lain nu aing nu nyana. Ya. Painga. Atuh lamun nu salaki lah pamajikan ge ngaminan. Neng, heh, urang kan boga 20 kontrakan. Dah nu hiji mah dek dijual ku kakak jang naon kak? Atuh jang korban. Sia tuh anu anu kakak tuh mangga bae, paling ge kula milu. Henteng kan. Begitu neng, ieu kontrakan 20 dek dijual hiji jang naon kak? Jang meuli korban. Neng kontrakan saha? Misalnya. Paingan berat orang lain nu nyana. Geus, ieu mah keur carita kumaha Allah merena ulah nyong ulah pelit, ulah nyongsrong, tetapi sesuai jeung aturanana urang aji. Saha anu geus kasunahan, saha anu geus kawajiban, saha anu henteu ulah maksakeun. Resep tinggal resep maksakeun teu bagus. Nah, ulah makar. Pas sesuai jeung aturan. Nah, ieulah pembahasan kurban. Hukumna kurban teh sunnatun sunnah lain wajib. Ngan sunnahna mendekati wajib disebut ngaranna sunnah muakkad, muakkadah. Eta teh fi haqqina, hak urang sebagai hamba, sebagai umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang mah hak urang ngalaksanakeun kurban sunnah muakkadah, tapi hak Kangjeng Nabi mah amma fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam fawajibatun, wajib Kangjeng Nabi. Masya Allah. Loba anu khususiat ka Kangjeng Nabi. Quran urang kurban urang mah sunah, Kangjeng Nabi mah wajib. Duha urang mah sunah, Kangjeng Nabi mah wajib. Tahajud urang mah sunah, Kangjeng Nabi mah wajib. Ambalaya khususiat-khususiat ka Kangjeng Nabi. Mantak aya jelema nu dibere amalan-amalan khususiat ku Kangjeng Nabi. Lantaran di deuleu wadah-wadah wadahna kuat apa henteu apa henteu. Ieu ieu kuari lamun ku kula dibere kita baraca sholawat sapeuting ulah loba-loba 1000. Kabehan ya, ya awas ya ya peuting ge maca 1000 aya nu paeh. Teu kuat. Teu kuateun wadahna. Aya nu kurang, tergantung kumaha wadah-wadahna mantak di deuleu. Ieu mah kekuatanna sakitu sakitu bae. Ieu mah kekuatan ulah sok ulah osok haju pan saeutik awat ulah kitu geus di deuleu ieu wadahna ieu. Wadahna. Cokolot baheula mah dagang sakumaha kumaha ge canting picung mah leutik-leutik bae. Oyag-oyagan paranti urang meuli es teh. Gosrek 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 baheula keur zaman urang maju make make naon kadang-kadang kalapa teh gitu. Teh bae tah. Jadi dicantingan bener teh ngaranna canting picung. Leutik teh mah. Eta mah kosek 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 kosek. Tuh, keur leutik mah kula mah ngadaharna di dinya bae heulanan ulah ka mana ngadeukeutan tukang es bae. Kenyot-kenyot mang kurang. Atuh korupsi mah di mana bae. Atuh nya panas nya saeutik pan mereanana. Ulah waka ka mana urang. Jadi nya bae so so so. Engke ge tukang es gegeraan indit. Ini si eta cek nya minta deui minta deui. Keur leutik mah kos kitu. Zaman baheula atau zaman baheula urang meuli es. Pan baheula urang lamun meuli es sirup teh caina ge meunang di sumur. Ku asli-aslian cai sumur mantep. Ya, kata-kata nah di naon karang-karana di siropan terus di tapean saeutik, aju cincau saeutik. Da kan tilok waka di kosrek-kosrek. Cai nu luhurna bae heulana. Kagak setengah karek dikosrek saeutik. Ke menta deui. Menta siropna, menta caina. Baheula kunaon kos kitu nya. Tukang es marah. Sia cenah. Menta caina deui, menta siropna deui. Gitu mang, jam mamang eta nimba doang ieu. Teu meuli teh naon pan baheula mah caina ge lain cara aku kuari. Sumur doang nimba doang. Tah baheula mah kos kararitu tah masyaallah tapi jadi kanikmat. Indah anu aya tilok aya kukumaha. Ya Allah ya Rabb. Nah, ieu keur carita Kangjeng Nabi khususiat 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 loba. Mun ku urang dituturkeun moal kuat urang kaceun kukumaha. Moal kuat. Wari bae ulah ka ulah pa ulah ka Kangjeng Nabi na ka para sahabat moal kuat urang nu khususiat. Para aulia aulia Allah moal kuat emang ibadah para wali kumaha gitu. Para wali mah ngomongna ge lamun dikeretegkeun hate kula ka siwa kasalian Gusti aing hukuman murtad Gusti. Eta kan lain omongan leutik-leutik jelema. Lamun hate aing boga irodat guberentes kasalian Allah aing sorangan ngahukuman bahwa aing teh murtad. Pan eta ambo urang teh aing mah pan per detik dage atau per detik dage per detik dage jawab Gusti. Berbeda jauh jauh karena urusan duniawian hiji. Allah haju meureun nya mah tilok dagang lain tilok dagang pikiranana ka Allah dagang-dagang tani tadi eta cedak kumaha eta nu kudu diaji ku urang mentek diaji ge neangan cacang supaya dagang mah tetep korisi mah tetep tapi ka neraka mah tetep ya, supaya kitu tah teh ieu kurang boga cacang mah nah geus boga cacang mah bisa insyaallah mudah-mudahan urang kabehan bisa dibere cacaan ku Gusti Allah hingga orang bener-bener nempo kana kemahagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Babar ieu atuh Gusti Allah mah orok nu dibalangkeun anak Siti Masitoh kok geus dibere cacaan ku Gusti Allah hingga ngagolakna cai dianggap taman sorga. Maha kawasa Allah. Je Gunung Tursina dijadikeun wali ku Gusti Allah. Kageteun kabeh sahabat ketika Kangjeng Nabi nyaritakeun masa si gunung jadi wali, ja gunung majumud. Gunung Jumud, batu Jumud di hareupeun mata urang, di hareupeun Allah mah jahiru zikir. Maha kawasa Allah cek Kangjeng Nabi. Anjing Ashabul Kahfi diangkat jadi wali. Ambo cak sahabat masa anjing anu sakitu ijid dan mugolazoh kok jadi wali? Maha kawasa Allah jelema naon kitu hamba Allah anjing anu sakitu ijidna ai ku Allah dijadikan wali mah. Engke geura saksikeun di sorga anjing jadi wali Allah. Kok bisa kitu teh? Kolbu zikir ka Gusti Allah. Anjing bae zikir ai urang ai maksudna eleh ku anjing. Ya Allah, jang ukuran-ukuran kacaangan hati. Ya Allah, ya Rabb. Maha kawasa Allah laul anjing Ashabul Kahfi ke jadi penghibur di sorga teh anjing bae jadi wali. Kunaon urang ku hari jadi PKI. Sing ada. Usap dada urang. Kajeun urusannya urusannya urusan urang mah urusan urang bae la ilaha illallah. Hukumna besi aya nu nanya. Pak, tadi ngaji ka Cilok? Ngaji. Ngaji naon? Korban. Aju hukumna kumaha? Buka HP-na. Aing teu bisa nerangkeun. Panjang. Sarua teh di HP ge buka ku sia. Barang dibuka jauhan, oh batuan meureun tadina nya. Hukumna sunnah muakkadah. Jang urang, jang Kangjeng Nabi mah wajib. Masya Allah. Hiji amal ma'amila ibnu Adam yauma nahrim min amalin habba ilallahi ta'ala min iraqati dam. Teu aya hiji pagawean teu migawe anak Adam dina poean lebaran hiji pagawean nu paling dipake karesep ku Gusti Allah tibatan mencit hewan kurban eta nu keur disaksian ku Gusti Allah. Per tahun terus we masalah ya geus ieu tahun kamari mah hayu boga mah terus we. Ulah abong-abong geus geus bae. Ulah terus setungtung hirup harta titipan urang, titipan Allah nu aya di urang gunakeun pake nyieun karesep Allah Subhanahu wa ta'ala. Lantaran inhalatati yaumal qiyamah biquruniha wa azlafiha. Korban datang jaga di poe kiamat teh ranggae hartina berikut jeung naon ngaran nu ka di dieu ka dieu tanduk-tandukna jeung kitu calak kutik calak kutik. Damma la yaqau minallah bimakanin qabla yaqa minal ardi. Getih memeh nyakclak kana taneuh teh geus datang heula ka Allah. Leuwih ti heula datang ka Allah batan kana taneuh. Kadileuna mah kurang nyakclak kana taneuh padahal lapor ka Gusti Allah. Masya Allah kari. Fataibu biha nafsan. Rapihan, bersihan, lempengkeun hate urang hiji Allah. Masya Allah. Hukumna kurban teh sunah muakkadah bagi urang selaku umat Kangjeng Nabi Muhammad. Bagi Kangjeng Nabi mah hukumna fardu geus kulantaran sunah la tajibu illa biltizam. Teu wajib atuh kurban teh kecuali dijadikeun kewajiban ku urang. Kayami dinazarkeun. Lamun dinazarkeun jadi lain sunah bari mah wajib. Masya Allah. Ye, aing nazar ye boga sapi ye. Nazar jang kurban. Status hukum kuari berubah nu tadina sunah jadi wajib. Ganjaranana jadi ganjaran wajib. Oh ya Allah ya Rabb. Urang nungtun embe tanya ku babaturan urang. Nah, tembe menon, embe kurban dia. Sakitu teh teh geus dianggap ngawajibkeun. Ku sakitu teh. Sanajan aya kaul-kaul nu sejen encan, tapi ku sakitu teh geus. Geus kulantaran status kuari geus jadi wajib, di mana-mana encan datang ka waktuna paeh wajib digantian. Eta doang permasalahanna. Ya, ai sudah bahkan teh. Ya embe embe gede abad. Heeh, jangan tuh. Bangke bae lah ieu mah di paraban bae gitu kan. Encan. Lamun geus dikieu-kieu mah ieu. Mau gede amat. Itu jang korban ieu mah be. Cek kang cek kiai aja paling sama toyakum cek ge. Ieu teh kendaraan. Coba Gusti tumpakan. Kuateun teu. Ayo tumpakan. Lain di dunia. Keikhlasan atuh ke urang di akhirat naik embe emang nanaona. Naik embe atuh payaheun embe lain diganti ku Gusti Allah engke. Be di akhirat jadi buro. Deh urang ces. Jelema nareulekeun kabeh. Ji itu mau haji lain sia mang haji. Wah kan nyana ngadadahan we. Wah mereka korban teh. Ya Allah ya Rabbi sing arapung. Dan lain-lain sebagainya gambaran-gambaran pamapag di akhirat anu ku urang dilaksanakeun di panggung sandiwara ayeuna. Hukumna sunnah muakkadah bagi urang henteu wajib lah kecuali lamun dinazarkeun.